Bupati Bandung Dadang Supriyatna ngeceskeun luyuk kana rapat pelaksanaan evaluasi vaksinasi COVID-19 bebarengan jeung Camat, Kades, Katut Lurah sakabupaten Bandung. Kabupaten Bandung ayeuna nincak kategori PPKM level 3 anu sakuduna asup kategori PPKM level 2. Satutas di Teleman aya salah sahiji indikator anu tacan kacumponan nyaeta ngeunaan sumebarna vaksinasi keur lansia. Lantaran lansia aya indikator aturan minimal 40%. Jumlah lansia di Kabupaten Bandung meh 230.000 jiwa, anu tepi ka ayeuna kakara 35%, kukituna kudu ngahontal 5% deui keur nyangking 40%. Di Nambrona 5% tina 230.000 jiwa teh nitih 11.000-an. Upama rata-rata di Kabupaten Bandung aya 270 desa sarta 10 kelurahan. Hartina 40-an per desa atau per kelurahan anu kudu divaksin. Dadang Supriyatna miharep sakumna Kades Katut Lurah keur nyosialisasikeun ka sakumna wargana. Kukituna sakumna warga kudu babarengan dina raraga ngahangkeutkeun vaksinasi di Kabupaten Bandung. Dadang Supriyatna optimis jero dua poe bisa kahontal upama sakumna warga sarendeuk saigel.